Raja Namrud. Raja Namrud sopan gaku pangeran. Teu kira-kira. Asu ka hirung. Pun asu ka hirung. Asu bae karo. Oh, hese ka jero. Bejanya na. Ye pangnyokelkeun tah tehna. Naon? Ye tah reungit. Era kita cokel hese ka jero. Dokter, dokter biasa ngomong teh. Ternyata reungit ka kawasan Allah nu kuduna mah pae, maek naik ka otak. Ka otak terus di otak. Wah, cak reungit makanan banyak amat ini. Cak reungit enggak usah susah-susah. Cari ke kerbau-kerbau. Ini banyak uang. Atu otak di daharan ku reungitnya. Wah, nyeri langsung ku yang banting-bantingkeun huluna. Raja Namrud kau tihang ka tembok segala rupa. Wah tu kabeh nonton. Wih pangeran ulah gitu cacienda. Masa pangeran bubulu dugan gitu? Allahumma ya qadi al hajat. Allahumma ya qadi. Sabda Allah ngajelaskeun tentang asal usulna kejadian seluruh alam langit ketut esina yakni para malaikat-malaikat bumi ketut esina yakni jin jeung manusia seluruhna menang ngadamel Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqas samawati wal ardi fi sittati ayyam. Lamun langit jeung bumi berikut esina nu ngadamelna Gusti Allah maha kawasa Allah, maha sempurna kekawasaan Allah. Lantaran kabeh menangin Allah, termasuk kurang dijerona. Letik atau kurang mak menangin Allah Subhanahu wa ta'ala. Maha kawasa Allah. Maha dedeh Allah, maha sempurna Allah. Aku kurang kekawasaan Allah, kadedeh Allah, kesempurnaan Allah. Ja urang gulak gilek ge ieu teh nang Allah. Napas kaluhur kahandap ge nang Allah. Aya anu keur cicing langsung ku Allah dicabut nyawa. Aya anu ngagoler di rumah sakit paeh geus pat si jasa tamo pararaehna. Aya anu angel ka pae, aya anu henteu muriang deui naek kapal, maju kena angin bus, kuarican kaparanggih deui, anu ku tsunami, muat cepacem nang Allah kabeh geus dipersiapkeun. Maha kawasa Allah, jelema dileg-leg oray, jelema dileg-leg buaya. Jelema dileg-leg maung, jelema kutulale gajah, maha kawasa Allah. Nang Allah, aya nu teu didahar ku orang ngan saukur diburak dong, pot. Aya anu ngan saukur dicium ku orang tanah doang. Ay. Iya tuh maha kawasa Allah. Eta mah gelede. Eta mah gelede, eta mah sebabna. Nu ku orang tanah, orang belang. Orai anu kitu teh naon karangaranna? Tuh, nyawan jasa pan sia mah. Asok nonton film India moal salah. Kabeh gelede tama sabab paehna. Geus puguh nu ku gajah mah, geus puguh ku eta maung, geus puguh ku buaya, jelas tama. Ia meraja Namrud sakitu buagahna ngaku pangeran lawan ge teu kira-kira Kanjeng Nabi Ibrahim paehna kapannya nama ku rambetuk nu leutik
sakaul balain kurang metuk anu asa kurang leas ngaganggu teang yang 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 naon ngaranna teh reungit. Coba eta pangeran pae ku reungit teu kira-kira padurang atuh sendep gadengan age pangeran pae ku reungit tuh sak Allah siang ngaku pangeran ayo ulah jeung aing jeung Allah siang ngaku pangeran mah geus bugus siang ngalawan nabi aing teu mampu. Ya urusan pae mah urusan aing teh mah Ibrahim ku sedek di paean cak aing hirup-hirup bae. Nyaho aing anu mah anu ngahirupan paean ku sia cak aing hirup-hirup. Eta teh jang ka urang sing hade. Allah geus bere conto. Kurang kumaha dulur-dulur Kanjeng Nabi Yusuf alaihi salam mawa Kanjeng Nabi Yusuf lantaran hasud. Deul. Ibudak dipake ka deureuh ku bapa. Musyawarahnya na paean, paean. Maksudna dipaean. Kasumurkeun geus kurang kumaha coba ayo. Dia tambah bakal payah tutupan luhurna ku batu. Asupkeun ka sumur, tutupan ku batu. Nyanana surak. Paeh kajen ku kumage. Cak Allah hirup. Mal mal paeh kajen ku kumage. Sebab can anggeus urusanana ku aing dijadikeun raga di Mesir. Gih. Cak Allah tulisanana ge di Lauhil Mahfud tuh dalam kolam aing neretet bae. Can anggeus urusanana nyana bakal jadi raja di negeri Mesir. Paeh ku sia mal bisa. Bener baik. Cul sekian tahun kemudian kadengekeun Raja Mesir Yusuf. Lain Yusuf nu dibojong paeh tama. Yusuf. Dulur napan kaget. Yusuf mana? Sedengkeun keur payila kapan. Ieu Yusuf mana nu jadi Mesir? Nu jadi raja di Mesir. Ke. Cek Bunyamin dulurna. Lain Bunyamin es. Coba cek Yusuf mana ini aja ngebabagi beah segala ngarana ge raja pan nanya nama ikhlas ngebabagina lain cara si eta ikhlas nama kayak Yusuf mana coba periksa kali itu periksa ku salah seorang kali itu wih Yusuf dulur urang nah. Ya, pandikan kaget kasu umur kurang paehnya nama. Yusuf Eta. Ayo kira, berapa hari saku kapehan? Paling saku kapehan. Jahinya, ibu jadi Yusuf ada orang. Nyana karari, baik ilok i asli. Emak ilok asli. Eta bingung nggak orang ke Jakarta ilok apa itu ilok? Nah, iman betak-betak emak bahasa Melayu, ilok. Sudah wae ilok segala bae. Iilokan bener gitu tah. Nah, ieu mah keur carita ke papanjangna mangke dongeng di surat Yusuf bakal rame jasa. Wah, nu kolot mah wallahu a'lam. Lah sanung geus wis lain di luhur doang. Ah, sama wallahu a'lam. Tapi kan ieu deuk dipaehan, diaragakeun ka sumur cak Allah, moal paeh, urusan paeh urusan aing. Teu paeh. Baheula balik ti Mekah kapan baheula tahun sabaraha tahun 72 kapal di Abu Dhabi ragag kuarae kabeh kapan balik ti Mekah orok hirup teu kumaha deui nu kamari tsunami di Aceh aya jelema sok maca Quran bae kapan ustad dor kana Aceh kunaon nya nama di jero cai bisa neuleulau. Ceknya na lauk loba amat ieu nyana teu inget babah nyana keur kena tsunami. Ngan nyana mah neuleuleu okos di akuarium mah meureun kitu tah. Lauk loba amat ceknya na ngan aya oray segala rupa. Ngan bangke-bangke kadeuleupan bangke jelema segala teungah nyana mah. Dibere ku Allah teungah bahwa nyana teh keur aya di jero lauk keur jero aya di jero cai. Ngan barang geus surut teh kabeh. Jadi mah orang tsunami ceknya. Coba eta. Nang saha? Balik ti Ciamis mobil bus aya santri teu boga duit nya mah numpang di tukang naik mobil lagi kieu bae di tukang aing mayar tante ye. Dek naon pake mayar cek kana ku aing balik mondok di tukang di bus lagi nyalimpet bae kieu ye nya na ye dah maca tabarok bae bismillahirrahmanirrahim tabarok kana maksudna mah maca tabarok ge wah yang ulah mayar.
kurau di limbangan nupas jalan kitu-kitu teatas kenceng teing tekarem blong remna bus kahandap sebera belas meter kahandap rae kabe nyana rarasaan nyana aya nu ngangkat jalan jandela sediuk bae nyana mah di sawah atuh terus bae maca tabarok tabarakal ladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir geus sabar puluh balik meureun teh mah jembung mayar teh bener teu mayar ladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amal barang rame naon itu ragag. Masya Allah jahil kita sana mindahkan tibes ke sawah. Ayo coba nyana ge bingung langsung sujud nyana didinya sujud syukur ngedoa ke Allah. Tarewa ku jelema isa rasai jipon upang saha anu ngaluarkan anak. Coba nanti tegudu sien-sien wayah perang-perang baik paeh-paeh saja nunggu masalah ya wayah hirup-hirup baik di eta dibes kalayang-kalayang-kalayang-kalayang nyana mah dibawa kan etak po kapal di Jidah di Abu Dhabi surun parae kabeh orok mah nu lahir di Mekah berarti kakareksa barapa hiru cah nu mawa coba eta hayu ya Allah ya Rabbi kangjing Nabi Yusuf diasupkeun ka sumur bos cak dorot pae sia ka jeung kukumaha ge emang maksudna dibunuh jadi raja jin mantak urang ge lamun anu ngasupkeun ka sumur boadek dijadikeun raja beureun atawa pae di jero sumur Raja Namrus. Raja Namrus sopan ngaku pangeran. Teu kira-kira. Asup ka hirung. Asup ka hirung. Asup ka hirung. Oh, hese ka jero. Beja nyana. Ye, pangnyokelkeun tah ka cenah. Naon? Ye tah, reungit. Reungit tah, cokel hese ka jero. Dokter, dokter biasa ngomong ge. Ternyata reungit ka kawasan Allah nu kuduna mah pae maek naek ka otak. Ka otak terus di otak. Wah, cak reungit makanan banyak amat ini. Cak reungit enggak usah susah-susah cari ke kerbau-kerbau. Ini banyak uang-uang-uang-uang atu otak di daharan ku reungitnya. Poe nyeri langsung poe yang banting-bantingkeun huluna. Raja Namrud kau tihang ka tembok segala rupa. Wah tu kabeh nonton. Wih pangeran ulah gitu cacina. Masa pangeran bubulu dugan gitu? Orang ini ekser hidup dugan. Aduh pangeran gering coba eta. Urang layat bertepis. Masa pangeran gering? Sekumaha pangeran iya bisa dinobatkan jadi pangeran. Tetapan tadi nama itu mupakat bahwa Kangjeng Nabi Isa adalah Rasul kabelah dirna musyawaroh model gitu MPR konsili ngarana tetap orang nobatkan bahwa Isa adalah Tuhan jadi pengangkatan Tuhan teati manusia manyakos itu itu tamang ke bisa di exit deh bukan Tuhan sekurang teh hantu karena bisa kos gitu iya Raja Namrud paeh kurang itu Maha Kawasa ieu mah carita Maha Kawasa Allah. Jakabeh ge langit bumi meunang ngadamel Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sadarkeun diri urang bahwa urang teu nanyeun Allah.